Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang lur sareng seni petualang budaya. Nepangkeun ya sim kuring kukulunuan deui petualangan di daerah Cibuntu. Nah, ya sakurilingeunana teh aya makam wungkul ieu teh makam geuning ternyata. Nah, ieu saungna lur. Jalan-jalan bari ngalongok. Assalamualaikum ya ahli kubur. Punten ah ngiring ngalangkung di dieu. Sim kuring bade jalan-jalan. Duh betah urang botram nyulur yuk. Di ditu tuh nih rame tuh botram tuh tingali. Asik. Bari ngaliwat bari botram di hiji tempat nu aya di lingkungan pasantren Cibuntu. Ayo ah, mainan urang Sunda. Ya, karena mainan urang Sunda mah kieu ngampar lah. Naon deui? Barang hakan teh. Oh, udah ngeliwat, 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 ngeliwat. Ayo borong tuang, barang tuang. Ah. Lamun cek urang Sunda mah ya teh ngaliwat, aya deui mun ngaliwat barang dahar ya barang dahar, barang hakan. Aduh, aya nikmat pisan ya. Tanggal 12. Isuk 12. Lain isuk, cenah isuk kali. Kena deui. Teuing Balik sorangan lompat ke dicukur. Panon tinggal. Jam jam ah. Ayo deh, mau ikut. Mau kemana? Rain, dia teh olah. Mana sih mama? Si bapak mana si bapak? Lapang. Diteong kalau kok ini cikidan. Batur mangariung ke sono. Eh, dasar cikidan mah ini mah cikidan mah. Boleh, boleh, boleh. Eh, kemana? Urang Idul Adha rek ka dieu. Assalamualaikum ya ahli kubur.